Huh lah. Lah meni capek menang henteu. Aduh. Meni raripuh awak ge nyi lah. Panas nyeusehan henteu aing mah. Heeh, nya meni ngariweuh naon sagala. Hayang milu perlombaan. Nyi nyieunkeun kopi geura kapalang lah. Ripuh asana juga kieu euy. Buru geura nyi kesel ya. Aduh. Akang. Ini yang setengah. Lah, eta oge sabungkus dibagi dua jang ke deui akang suka yang ngopi engke. Emang gawe mah ti tadi meureun ulah serang milu perlombaan menang henteu. Sok kitu Kang. Rame-rame we sakampung mah. Ah, menang loba, lomba kopi, sabun, sagala menang. Resep menang miluan lomba. Ih, menang baskom. Si Nyai.